kontrol tuh kangen imah, oi. Oh, aya itu mau mobilan budak tuh dicokot. Burit, hujan, asar, buadag. Beledeg tadi mah. Gelap, akhirnya mah baiklah dihujankeun we, ame bersih. Iya budak si bungsu iya. Kata ini mere lauk tawes. Kamana? Kamana di Bujang Giling? Kamana di ining-ining mereka mana? Saweran iya masa eutik euy anger. Udang pare